Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui baraya Kang Has di mana wae ayana. Wilujeng patepung lawung dina channel anu maneuh Kang Has ngamumule basa Sunda. Dina ieu waktos insyaallah Kang Has saja ngadugikeun deui hiji carios piksimini basa Sunda yasana Kang Bangbang Radianto kelayan judul Curug Pati. Wilujeng ngaraoskeun nyangakeun kasepuhan. Ngahurun balung ngumbar lamunan ngagurat kodrat heureut deuleu pondok lengkah mes luk tungkul tekung silila gap kadua leungeunna nyakel sirah jiga nu galingging pikir teu nolih ka sabudeureunana. Hiji petempatan nurupek ku cucuk rungkang kalayan jurang ting lungkawing. Jalma-jalma daratang ti saban madhab ting rariung ting jarerit malah teu saeutik nu samarasa samar pola dina waktu harita. Kunaon atuh Nyai bat jiga nu kanyerian bari aral subaha kitu Cek hiji dedegan awewe tengah tuwuh nangtung gigireun nu kerti paparakat nyekel sirah gebeg nu diajak nyarita reuwas kaliwat saking nyeri mah mun dicaritakeun mah dulur-dulur api laur geus puguheun batur segruk deui ceurik kanyerian. nya kunaon atuh keun wae da geus kieu kuduna ulah ngarasula Ngupahan bari semu tangga sieun nu nyalangkrung murubut ka nu keur sisimekeun. Ma awak karasa ringsek meung asa potong tapi eueuh nu mirosea Curigna beuki tarik curugna nunjuk ka lebah curug. sing sabar kalayan tawakal mun dibandingkeun jeung ka Nyah Mama tuh tingali
saya kujur awak tanda wuruh kapanggih ken da engke oge aya nu neangan jeung mulasara. Gap leungeunna ngahudangkeun ka anu keur ngadingdiut. Blesat duanana mumbul ka uwung awang muru cahaya bodas ninggalkeun Curug Pati. Cag barayang sakitu anu kapihatur carios fiksi mini Curug Pati. Kami mah di tengetan ku urang tina fiksi mini nembe. Tangtos bakal kauninga yen si tokoh anu nuju sedih teh mangrupi hiji istri anu tos teu aya di kieuna. Anjeunna ngaraos ka nyenyerian kumargi layona teu aya nu mirasea. Pon kitu deui teu aya nu mulasara. Layon anu sakitu pasiksakna ninggalkeun rasa nyeri anu kacida. Untungna aya hiji awewe tengah tubuh anu ngaboberah anu geuningan layona mah langkung parah. Dina akhir carios awewe tengah tubuh eta ngajak si tokoh kangge ninggalkeun patempatan muru cahaya bodas. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan janten pangbeberah kana manah sadayana. Teu hilap Kang Has ngahaturkeun nuhun ka pun guru Kang Bang Radianto anu parantos maparin kapercantenanana ka Kang Has kangge ngajomarantarakeun ieu fiksi mini dina Wanda Sora. Kalayan dipungkas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.